Alah bagja bagja. Bisa ngagelar dewa ya. Tonton terus bari ulah erek pohonya. Subscribe jeung like channel Bos Nirvana ya. Alah. Mudah-mudahan anu nyaskrep kana channel Bos Nirvana panjang umur rezekinya seueur jeung lobanya. Aturan wilujeng tepang kasadaya kampung dangu. Kabudayan kesenian jasana sanes lumayan. Hiburan ngaraket duduluran
kami mulela iri kalah kabudaya seni sundano asli seni sundano asli ulu biasa sundano sesoroting gantinang pamutusing cinarita saking pun dipun dados dandaning carita ia kukung gebang siwa lantungga Denayu kadenayu ayu tua anak cukup bos pajak pada tetes tumaretes kang tinaretes sanana astagangga wiratan Allah
kacamata panu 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 bangun berjuang mah kurang hiji laksanakan pangwa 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 pangwangun urwa mentra mentra winulan sastra tinuara alun panjang inga wubusin nengki kanda Purwa lantara Dupi basane purwa Purwa hartosipun wiwitan Dupi tara Tara itu carita Iya inggi Boten wonten malih kejabi Dimana kula Di salabating pagelaran Jawi Karaton Nagara Ambang Sagara Iya inggi Nagara Ambang Sagara kang kacelukan bangiwu koloka kajana pria kajam paling angin-angin kakocap manca nagara iya ibu watak wantos anu jadi sang nalendra dudu telu dudu loro angin sawiji-wijine sahat ya pula bibisik Prabu Sukmadewa ini sampun dipun para kingkang pati Sukmadenta anu tungkul kamalik lut datimah narimang sabda ajrih ningali pamor sang nalendra narapati nagi raja nagara ambang sagara pasewakan busana maneka warna maneka sewakan busana maneka warna busana maneka warna serba kapuspit ngudianang yang panjrahing sarwa rukma sarwarukma sarwarukma renggeng manik narawata yang gumiwang anugerah yang maha wenang idalang udal piwulang guaren papada urang
pagelaran wayang purwa. Kaugar panca curiga silip sinir tur siloka simul diwuwu sasmita. Iya diwuwu sasmita. Iya sasmita. Ajen seni adiluhung pancuh nang tunggalur nanyung picon tuen pien tengen lenyepanen larap tenen. Iya, iya. Ciri manusia sajati tumampi takdir ilahi nyamuni ngawincik diri bakti kahiyang maha suci. Wontening pagelaran jawi karaton nagara ambang sagara bibisik Prabu Sukmadewa sampun satingil binatur rata lenggahing dedampar dan tapi nalepeting sosoca dinengkana waratna lemek babut perang medani ginana jebar kastori lan sinebaran sari-sari. Sampun dipun para kingkang patih ngarangkep senopati ngebahu reksa kakasih Sukmadenta. Iya, iya. Anu tungkul kamalik lutat nyemah narimang sabda ngakang oluh ajri ningali pamor sang nalendra watak wantos narapati nagiraja nagara ambang sagara duduk raja samanea. Ujudiyu awak buta diri terahing resaksi nanging parantos tutas dening katimulan kagagahan lan kamandragunaan oge tekan tuntutas dening didikan rohani lan jasmani. Wujudi awak buta jadi raja adil palamarta kaum buruhan teripuh padagang pada sugema patanina pada mukti dipika hormat kusadayana masyarakat di nagara ambang sagara estuning sanajan nagara anyar kaayaan anak estuning subur makmur gemah ripah loh cenawi. Lami-lami ngandika kodaling lisan mekaten pengandikane pun narapati nagiraja nagara ambang sagara ngandika Patih kula Sukmadenta anu payus dipi agul kalayan dipi kareus kukula coba menta diuk nakahareup kula sangat sono nutaya papadana kahareup diukna di kapayun Bas Arifi ohei atunyuk sumangat jisimapi pun senopati upami patih nyangakan semah pangabaktos mugia kadampi kalayan kabingahan ngeran ujas tuti sampeyan dak terima dening tangan loroh kiwa lantengen disimpen di pulung ati pun dehing mastaka kipati atur nuhun ngeran atu kalih nati eta nau tina naon rupiah kalepatan muga ageng sewu cukup lumur jemaraha pun tena anu katedha ngeran dina soal kasalahan laras kaulanun heeh
Ari urusan salah ma urang pada-pada saling maklum we. Urang pada-pada saling hampura. Da urang mah makhluk kakeunaan ku eueuh gingsir. Wujud diu awak buta tapi hate mapan urang teh manusia. Anu teh cicing dina hiji martabat. Sok kabeneran jeung sok kasalahan. Malah cenah seuk ulama mah bener wae lain malaikat, salah wae lain setan. Ya. Leres. Tungku tempat kaluluputan, tangah tempat kalelepatan. Samenit ganti sajam robah, janji isuk rajin tara kapake sore. Tak eta ilaharna manusia. Dumasar kana hal eta atuh pantes kewes tur menerna lamun urang papada manusia saling hampura. Ya. Ngamaklum kana kasalahan sewang-sewang. Timbalan kaulanun, komo basa umum geus netelakeun. Laji jimat anu ampuh kumaha ya hampuraan. Sabab ari jelema hampuraan teh hartina jemar mana. Ari jemar mana sagirangeunana teh bersih hate. Matak dienas dina katerangan bagja pisan manusia anu geus bisa ngabersihkeun hatena. Nya. Timbalan nu matak sok hampuraan. Bersihkeun hate ulah aya gantar kakaitan. Sabab naon kudu bersih? Sabab urang gubrak ka alam dunya teh sarua dina kaayaan bersih. Da balikna kudu bersih deui. Nya. Timbalan sok geura bersihkeun hate supaya bagja di dunya jeung di akhirat. Contohna ngabersihkeun hate teh nu tadi rereged-rereged. Kabenci, kageuleuh, kadendam, kabatur, coplok-coplokkeun dina hate. Nya. Timbalan cingcageur bener ieu hate, ulah aya gantar kakaitan kabatur. Komo ngukut penyakit hate mah anu kasebut dendam. Bahaya lamun jelema geus ngukut dendam dina hatena, matak pibahayaan boh ka dirina, boh ka batur. Sabab ari jelema du dendam mah ngunek-ngunek kaituna. Bakal tereh beunang ku penyakit teteh dendam mah. Sabab ai penyakit gegedena datangna tina pikiran ceuk medis mah cenah 80% penyakit teh diakibatkeun tina pikiran. Numatak grebang blaskeun ieu hate supaya sehat lahir jeung batin. Di mana ngalakukeun kasalahan buru-buru pentah hampurana bisi kaburu maot. Atuh batur mentah hampura lagrageun hampura da pangeran teh Ghafurur Rahim. Maha hampura pangeran teh mah nya urang makhlukna. Nya, timbalan bisi kaburu maot sabab lamun ngagubug anjeun kaitu kan dendam kabenci jeung kasulit ati kabawa ka akhirat engke teh ku bumi teh ditampi ku jagat teh ditarima komo kunu murbeng alam marakayangan kabedol ku kapanasaran dunya teh sabab kageuleuh jeung kabenci tinggaleun di dunya. Leres sok nu matak geura hampuraan kabatur. Kudu ngajen tina perbedaan. Saling hormat perbedaan teh. Dalolobana pasehate kulantaran beda-beda. Boh beda pamadegan. Boh beda suku bangsa. Ya. Leres. Taya tina perbedaan teh kudu jadi rahmat ulah jadi laknat. Sabab ai perbedaan teh ieu teh ciri-ciri tanda-tanda keagungan pangeran. Kudu ngahargaan kana pendapat tabiat jeung karakter batur da beda-beda.
buuk sarua hideung hulu sarua buleud tapi pamikiran mah pan beda-beda. Nya beda-beda jelema teh sabab naon? Dipangaruhan ku sababaraha faktor. Hiji faktor turunan. Inung jeung bapa anu bakal ngawangun pendidikan oge ngawangun pola pikir jelema. Kaduana gaul. Katiluna pendidikan. Kaituna dahareun oge bakal mangaruhan kana pola pikir jelema. Tadi dia urang kudu ngajen kana pendapat nulian teh da mah sarua. Jeung teu kudu sarua nya leres. Pangaruh gaul oge pan bakal jadi mangaruhan nu matak cing apik gaul oge. Nya lingkungan oge hay geus kuat maka imanan jeung katakwaan teu nanaon gaul jeung saha oge. Da bakal jadi ilmu. Hay geus kuat mah pondasina. Contohna bibit tomat, bibit cabe jeung bibit bonteng hijikeun belakeunana. Sanajan ngahiji da jadi mah beda-beda. Bonteng-bonteng, tomat-tomat, cabe-cabe. Moal pahili rasa. Da eta geus kuat pamadegan, geus kuat keyakinan sanajan anjeun dirungrungku gaul anu luar biasa anu gaul anu teu munasabah tapi kulantaran urang ngabogaan keyakinan urang ngabogaan pondasi anu kuat bakal beda malahan bakal kaituna bakal leuwih asak urangna sabab dina pergaulan bakal meunang ilmu nu kadeuleu nu katempo nu kadenge lamun teu jadi ilmu rugi leres Gusti Prabu tuh nu matak sok hampura aneh heula ayeuna mah gera singkahkeun dereged-dereged anu aya dina hate. Kadendam, kabenci, kasulit hati teh lagrag-lagrageun. Komo hirup kumuh jeung tatangga mapan urang teh kudu akur jeung dulur. Akur jeung baraya, akur jeung tatangga. Da nagara bisa maju teh ti handap heula ti keluarga heula. Bersatu teteh keluarga heula tinu leutik heula dan nagara bakal awut-awutan lamun kabeh tiap keluarga awut-awutan kabeh ge bakal ngilu awut-awutan nu matak tinu leutik heula nya da kabeureuyan matara ku cucuk setum nya leres sok hampuraan hampuraan ngajen kana pendapat jaman nulian da hampuraan oge kaasup kana ibadah nya leres ibadah leuwih ngadeukeutkeun kana takwa malahan ibadah hampuraan teh ulah uusuman ibadah hampuraan teh jadi urang malolobana hampuraan teh uusuman uusuman kumaha tempo datang Idul Fitri kakara saling hampura dina Idul Fitri mah wah didramatisir antara in kolot jeung anak teh carurik jeung lanceuk pon kitu deui jeung tatangga malahan jeung nu teu wawuh oge saling hampura dina Idul Fitri mah juuh cimata antara kolot jeung anak teh alus memang kudu kitu kudu kitu sabenerna lamun urang menta hampura nepi ka ceurik hade eta jelema ciri rumah sadiri ngan anu jadi salahna teh naon naon lolobana saharitaeun wungkul jadi hampuraan teh poénan lebaran wungkul taun kali jadi tradisi jadi seremonial da buktina mah geuningan 3 poé we ti dinya jiga nu heueuh dina bulan dina poénan lebaran mah saling hampura malahan nepi ka ceurik 3 poé we ti dinya ih pabaeud-baeud deui teh cili omongkeun deui cili dedetkeun deui eueuh tapakna lebaran teh cili gorengkeun deui cili gorengkeun deui komo mitoha ka minantu mah kumaha eta katuruk-turuk minantuna pi ka sabeuleun kumaha ieu bagadagan minantu eueuh gadag ngapoe teh selot jeung selot lurus tunjung eta aing ngadepo ngapoe aing ngawede henteu
atuh rungkad sayang. Rungkad siti ah. Nya leres. Bagadagan minantu unga poe ngan nguseup pe jeung nguseup. Kuning eta. Tadi dia tukang nguseup ka bendungan ye. Jadi teu kenging nguseup lain teu meunang nguseup kade. Nguseup wae. Kade aing nguseup wae hartina kaleuwihi. Da pangeran mah teu resepeun ka jelema nu kaleuwihi. Nguseup wae aing nguseup mah meunang. Aing nguseup papan hiji eta teh hobi. Kadua malahan yeuh nguseup bakal jadi ibadah lamun initna nguseup rek neangan kipayah maraban anak pamajikan kulau. Bakal jadi ibadah. Tah anu jadi matak teh kaleuwihi nguseupna. Hujan angin dordar gelap eureun nguseup mah. Ngiuhan. Teu kudu maksakeun hujan angin dordar gelap mah. Tong borong nguseup Jumaahan oge aya hujan dordar angin mah meunang teu init. Aya hujan angin dordar gelap mah meunang teu init. Tah komo ieu nguseup? Yeuh nu gelo wae aya hujan ngiuhan. Berarti nu nguseup leuwih ti nu gelo lain ceuk aing. Lain ceuk aing. Ya, leres lain ceuk urang. Ya mah nu gelo aya hujan ngiuhan mah nya urang anu normal. Nya ngabogaan akal jeung pikiran anu jejeg. Cinyaah kana diri teh cinyaah kana awak teh ulah dolim kana awak teh sabab naon nikmat sehat teh gede. Luar biasa yeus nikmat sehat teh. Nya mahal sehat teh. Mahal sehat teh geuningan. Galingging panas tiri saeutik teh pan urang ngaringkuk teu bisa kukumaha. Nu matak cinyaah kana awak, cinyaah kana diri, matak ceuk kolot urang baheula cenah ngaji urang kaluar tina diri. Lamun ngaji kaluar tina diri mangka sasar hirupna. Gerak teangan ciri anu mandiri, anu ngancik dina diri urang. Ciri na urang awak satangtu. Nya. Anu kalingkung ku wawangunan katingker ku papageran. Gerak kore saha urang ti mana urang reka mana urang. Di mana urang geus ngaji diri nyaah ka diri berarti ka batur ge nyaah. Darek nyaah ka batur kumaha ai ka dirina pribadi teu nyaah mah. Leres Gusti. Ieu teh moalna naon urang teh bangsa buta ngomong kieu. Naon? Moalna naon bangsa buta ngomong kieu? Naon bae teh? Moalna naon bangsa buta ngomong kieu? Dengekeun. Cing jadi kayakinan. Pangeran menteuna ka jelema teu gumantung kana rupa jeung pangkat. Tapi pangeran menteuna ka jelema teh gumantung kana kabersihan hatena. Jeung gawe anu soleh nyaeta ngawujud pembaktian jeung pengabdian di jalan karedoan mantena. Hate nu penting. Nya. Hate. Sanajan urang ayeuna luhung ku ilmu jemar ku panalar, aya hatena rudan teh. Awut-awutan mah geuleuh ka batur anger we. Kaluarna teh jadi beda. Miuni ka dongdong aya ti luar lemes, aya ti jero remet. Ya, leres. Ya, urusan hate mah. Tong boro-boro sifatna ieu leuwih hade jadi jelema bodoh yeuh. Digambarkeun ku budak angon anu hina. Jeung tibatan urang ayeuna jadi pamimpin anu sulaya tina baya jalir tina janjina lunca linci luncat mulang udar tina tali gadang. Leuwih hade jelema bodoh. Jeung tibatan pamimpin anu mineng jalir janji mah. Nya. Aras. Timbalan. Oh, nu mata kade sanajan urang kasebutna pangkat rapang-rapang dina tatak, boa teuing hareupkeun pangeran mah darajatna luhur keneh RT jeung tibatan presiden. Ya, eta ulah. Dan nu penting mah gawena, nu penting mah hatena. Di dieu inna mal amalu biniat, segala amal-amalan ku maniat.
Numata kade urang salah ku pamimpin teh ulah pedah urang luhur ku elmu jemar ku panalar sugih ku pangarti jegor-jegor kabobodo buringas ka titiwasan kaituna. Ulah nyepelekeun ka masyarakat leutik. Ulah nganggap enteng ka masyarakat kudu hormat kudu tawado ka masyarakat teh. Nya ojodung meh pedah urang pangkat di luhur ka handap teh samena-mena ulah dalam mau dibongkar ada mata era dite isin kumaha era ayeuna pamimpin palontong ka rakyat daerah sebenarnya mah isin kumaha dengekeun jadi pamimpin dipilih ku saha ku rakyat digaji ku saha ku rakyat dijenengkeun ku rakyat ayeuna ka rakyat palontong gede babatok rek naon lain pamimpin nu kitu mah kade rakyat ulah dijeun jajahan ku anjeun kudu boga pamadegan yen pamimpin ulah yang diistimewakeun ku rakyat tapi kumaha pamimpin ngaistimewakeun rakyatna cingnya ah ka masyarakat sok prioritaskeun kapentingan masyarakat kudu mineng nguriling ka tepi swiring anya celang ka padesaan jadi pamimpin teh ulah calik wae dina korsi kula bentik curug balas menyuk capetang balas miwarang jadi pamimpin teh temongkeun gawe nu rancage karya-karya nu nyata karya-karya anu terpuji nya timbalan tuh tingali bupati Kuningan mah wah nguriling ka mana-mana Bapak Acep nya contohkeun teh teh kudu apa kana jeritna masyarakat ulah dina kampanye wungkul ulin ka rakyat teh iya mah ka rakyat ulin teh 5 tahun sakali tempol teh datangna pemilu kakara ulin ka rakyat kakara wawuh deui jeung rakyat kakara bulusukan teu meunang kitu kuduna jadi pamimpin mah nguriling moal poe ulah capek da bongan jadi pamimpin rakyat nu kumaha teh rangkul ku urang rek nu alus rek nu peto tetep eta rakyat urang kene kabeh oge rakyat urang kene da urang teh babu rakyat sanajan urang dianterkeun teh ku partai A partai B partai C parahu A parahu B parahu C partai koneng beureum hejo jeung sajabana sanajan dianterkeun ku sababaraha partai tapi kade lamun geus cicing dina kursi kapamimpinan coplokeun baju partai mah da pamimpin lain petugas partai tapi pamimpin tegas petugas rakyat sakabehna petugas rakyat pamimpin banyak partai manganterkeun wungkul nya parahu wungkul da tetep nu milih malolobana rakyat nu matak prioritaskeun kepentingan rakyat di atas kepentingan pribadi jeung golonganna beuteung seubeuh rakyat madengekeun beuteung buncir cai ngalir jalan lecir masyarakatnya bakal nyengir aduh Gusti nu agung luar biasa tuh itu dulu sok cing jadi pamadegan jadi apalatur negara tecingnya ah ka rakyat timbalan satuluyna pangna diging sirlingih teh kieu ieu titi kumaha kaula teh boga anak anak kaula teh ngan hiji-hiji na kabeneran awewe si mata wayang nungal anak aing teh jadi tuang putri teh nungal nungal diruatna ge baheula ngeus anak aing teh danungal wananang ta anak aing teh awewe nungal da inungna teh maot kapungkur teh dina ngalahirkeun ieu budak teh tarujun lahirna teh di sesar teu katulungan inungna teh nya kapaksa anak aing diurus ku aing sorangan diakod-akod ti bobolon di ais-ais ti leuleutik di asuh ti lelemut di ongkled-ongkled ti lelemet anak aing ieu nu awewe teh nya eta Dewi Pancaningrum ngaranna dihuapan ku aing disusuan ku aing
Nya Gusti aya susu. Susu sapi. Makendot. Da aing mah susuan sia. Dina tarikna ge ngadon beureum. Nya leres tah. Aing teh apa sabab diaos di asuh ku kaula? Apa sifat karakter jeung tabiat anak aing teh pasti apa? Timbalan, taina teh geus lumaja dewasa 20 tahun umurna. Kekere beres kuliah kamari. Nya S1. Abdi ge Gusti S3. S3 leres. Bala-bala we opat. Eta mah jajan goblok eta sih teh. Tah boga anak teh kaula teh hiji-hijina pancaningrum ngan yeuh 2 bulan ayeuna aya karakter anu beda matak maneh dianggir kaula teh karakter kumaha kaya karakter anu beda anak aing tara-tara ti sasari anak aing panyaho meureun anak aing dusun eraan leres tapi naha anak aing ayeuna jadi sonagar lamun bus kacai teh dicai teh make jeung hahaleuangan maka ding nyanyian lalaguan dina cai teh uluh lagu naon teuing da teu kadenge aing mah teu nyaho judulna ngan kitu we dina cai teh salira ayeuna ayana di mana da eta lagu naon teh teh teh. Oh, eta teh rumah irama judi di teh Gusti. Cabok sih ku aing. Langlayangan. Apa aing mah judi ge? Tah, anak aing teh kitu. Lamun dahar caman cemen, lamun di patamanan tak kamat ka, tadi kabeneran hujan. Kasinugrahan, anak-anak aing lamun hujan teh tirilik itu iindiaan. Maka jeung lulumpatan segala rupa, wo pupuihan. Salenteng ka ditu trik-trik ka dieu. Tak itu teh tak kaula teh da aing teh nyaho anak aing jadi kieu ieu teh. Cik, da maneh mati boloba pangalaman meureunan da maneh mah anak teh loba. Boga sibereji budak teh. Pun anak teh aya 400 Gusti. Geh. 400 Gusti. Ti sabaraha bibit? Ah, sabibit we. Pun bojo menuka ka egang dugi ka ayeuna. Eta teh ti sabibit? Sabibit. Ulu. Da pun bojo mah Gusti sakali ngalahirkeun teh 40 teh teh. Kumaha we kelenci? Nya. Pun anak teh 400 lamun piknik teh teh genep beus teh teh Gusti. Pun anak mau oh, lamun tuang resep di aula bereng geus tuang sadayana ngan anu parantos repot mah upami ee naha upami ee hiji teh ee sadayana atuh teh waduk teh disingkupan udah lebar abdi teh pan ari eta kanggo pupuk ku abdi teh ah di yeuh we di janten bisnis jadi pupuk dimanfaatkeun eta waduk teh matak di Simabdi katelah juragan waduk ini teh untung teh juragan tai teh kitu Gusti tah cik cik maneh anak aing kunaon upami ditingatina kronologis anu neme di Simabdi tiasa nyimpulkeun tuang putri teh ayeuna nuju ka tarajang panyakit hate. Panyakit hate leres liver sanes liver naon upami ceuk bahasa ayeuna mah tuang putri teh nuju galau abis galau ari galau teh wadah cai galon eta mah atuh galon mah ditiup melenung balon masuk di pelakan lauk balong Gusti mah balong manuka kalayangan tengah peuting kalong mah dina irung hejo korong goblok eta mah tuh
Jadi anak aing teh keur galau keur panyakit asmara. Wah, nu bener yeuh urang buktoskeun sok. Bener, sok kabeneran pang nanyakeun ku sia. Anak aing kunaon? Da ditanya ku aing mah eraheun. Lanun babalecetan, cik kabeneran kumang mah hayang nyaho. Sugan kumaneh hayang nyaho. Oh saya mangga-mangga. Mana si Nengna aya di jero. Cobian atuh sauran ku salira. Daun, cobian sauran ku salira. Nita karaja si ti goblok. Wantunan eta. Sanes miwarang Gusti, da abdi mah teu wantun atuh ngagenteran tuang putri. Ayeuh. Nyai anaking anak Abah. Pancaningrum. Nyai. Kaula nun kula rama dewaji. Kadieu geulis. Kadieu ye ka Abah aya perlu. Saya kaula nun rama dewaji mangga. Kadieu Neng, Pancaningrum kadieu Neng. Kadieu geulis. Datang ademan datang neratang ademan suh mangkulingan nana liwat abege nepi ka seungit kieu Gusti. Meni seungit ieu parfumna luar biasa yeung ngabong anak raja. Na ari panayagan bau lalai. Nya. Aya pikeur saeunaon Rama Dewaji? Yeuh. Anu rek nanya teh lain kaula tapi mang maneh ditukang. Tobat. Aduh, punten kapengkeran paman. Mangga geulis, mangga geulis, mangga geulis. Punten kapengkeran ku kaula. Teu sawios, teu sawios, teu sawios, teu sawios. Gusti ibu dak mikeun nurup cupu kieu. Eudah hiji atuh da ka asuh ka ati ka didi. Anak aing mah eueuh nu kieu. Kabeh bedegong. Boro-boro punten ka kolot teh aing keur dahar oge didupak. Aing ngaliwat teh ngahalangan aing ngahalang teh haling euy jadi kitu. Kieu yeuh. Amat teh aya tanyakeuneun ngaranna nyama lain amat tapi emang hidup. Saya mun asal reueus teh aya naon Rama Dewaji eta emang hidup. Saya punten sok malikna itu. Punten kapengkeran Rama Dewaji mangga geulis mangga-mangga. Aya naon paman meni asara reueus? Ieu ieu teh Neng. Geulis menak sarebuat. Mang teh curhat sareng Tuang Rama. Ari Tuang Rama teh raja dieu nagara Narpati di ieu nagri. Jadi gunung pangauban sagara pananggeuhan sakabeh hamba-hamba rahayat di ieu nagara Ambang Sagara. Jadi dina mangsa ngeuyeuk dayeuh ngolah nagara teh emutanana teh ulah kawage. Ulah kaganggu. Timalan kaula nun. Tah, bieu teh curhat emutanana teh kawage sakedik ku salira. Tobat. Naon, naon kawage naon paman? Neng cenah ayeuna teh beda. Tara-tara ti sasari sakuleung jentul. Jiga nu jauh panineungan. Lamun tuang caman cemen salira teh. Lamun lebet ka kamar cenah sok ditoong guguling anu digugulung jiga nu naon teh dipake tilam ka eling. Latihan ge teu ngiring.
Cik ieu teh aya naon geulis bilih janten wagelan karunya tuang rama jadi ieu raja janten emutan. Gerawak cabalaka sok palae naon. Obat. Aduh, rama dewa ji. Nyai geulis anak ting anak bapa. Hapunten, hapunten kaula rama dewa ji. Keningan kaula teh parantos gajanten kembang baluh kang wasalira. Tenanaon gelis, tenanaon gelis, tenanaon, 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 tenanaon. Hayang naon atuh enok teh teh. Cik palai naon. Ya kaula teh pada waksa balaka wae kasalira rama dewa ji. Tagening. Tah kitu cik palai naon. Ari ngawitan nama kaula nu mawi kieu teh saleresna mah ieu teh 2 bulan anu kapengker. Geuning. Sarua jeung itungan abah. 2 bulan. Timalan kaula nun? Naon? 2 bulan malam Jumaah Kaliwon kaula teh ngawitan nama. Jumaah Kaliwon. Timalan naon? Kaula teh ngimpi rama dewa ji. Ngimpen. Timalan ngimpen naon neng? Dina impenan teh kaula teh nuju ameng di patamanan. Keur ameng di patamanan. Timalan kaula nun? Tuluy. Dina mangsa kaula nuju ameng di patamanan teh anu sakitu endah na hejo lemok dang daunan kemang-kemang warna-warni di papais malar pantes. Nah tadi sangka tadi nyana ayah jajaka nu nyamperken ka kaula. Ayah jajaka timalan kaula nun kasep ngarempereng koneng gandang perteng tanglir dewa kamajaya anu lungsur ti kahiangan. Tuluy gancangna carita kaula teh di dinya teh patali janji. Kaula moal tiasa gaduh caroge upami sanes ka anjeunna. Anjeunna ge moal kaungan garwa upami sanes kaula. Di dinya rama dewa ji. Beuki dieu beuki gede kapanasaran kaula. Rasa cinta nu nyayang dina dada teh langkung ageung. Mata kekean teh saleresna kaula teh hoyong nikah rama dewa ji. Naon? Hoyong nikah. Wah. Hayang kiwin. Timalan kaula nun Gusti. Nu agung ya Allah. Alah. Pati. Anak aing hayang kiwin. Atuh naha nok lain ngomong ka abah hayang kawin mah atuh nah ieu diantos-antos ti bareto da mage hayang ngais incu buru-buru bisi kaburu maot. Anjir tereh nyate ka urang mana pala nikah teh geulis ka urang mana neng naha ka urang Cimara sanes kaula nun urang Ciangir sanes urang Sukadana sanes kaula nun urang Sukarapi sanes Randusari sanes Sumur Wiru meureun deukeut apana Eka sanes kurang dieu meni apa sadera dieu mineng ulin ka dieu sanes naon aya wae teu tulisanana di handap. Babaya. Jadi pala nikah teh kasaha? Kanu aya dina impenan kaula rama dewa ji, anu aya dina impenan. Leres. Eta teh saha? Eta teh gelarna teh pangeran anak raja. Anak raja? Timbalan iya beres anjeun. Ah, gugur harapan aing. Pupus sudah harapan kusugan teh ka anak aing. Hayang bebesanan jeung raja aing hayang ngalotengkeun imah. Saha eta teh putra raja beurat beunghar, anak raja beunghar. Iya, beres. Raja beunghar.
Raja Beunghar kaulanun. Nagara mana? Nagara natenya eta nagara anyar. Naon? Na eta namina teh nagara Tumaritis. Nagara? Nagara Tumaritis. Nagara Tumaritis. Saha rajana? Rajana teh Raja Berat Beunghar. Saha kakasihna teh nya eta Prabu Semar Badranaya. Prabu Semar Badranaya Beunghar. Beungharna luar biasa, entongna ge genep. Anyer, edan. Kadenge pati saentongna genep. Aing ge gableg hiji wuhuluan. Kehel Beunghar pisan. Saha pangeran anak anu dipi kacinta ku salira teh? Eta putrana Prabu Semar. Saha gelarna teh pangeran? Pangeran Timalan. Saha kakasihna teh Pangeran Sastrajinga? Pangeran Sastrajinga. Walah, kasep? Kasep. Mancung? Mancung beres. Anjir, hayang nyaho dikieuna aing. Ieu teh nu datang ka nagara teh galaranteng kararasep anak Raja Wungkul. Sultan Wungkul rek ngalamar ka dieu kabeh ditolak ku si Nyai. Nah ieu ku Pangeran Sasajinga kaedanan. Hayang nyaho dikieuna aing. Kumaha bebeungeutanana kasepna leuwih ka mana? Eta teh timalan kaulanun. Jadi kaula teh yang nikah teh sareng Pangeran Sasajinga Ramadewaji. Pamenteuna jiga Dewa Kamajaya. Eta teh di nagara Tumaritis. Rajana Prabu Semar Badranaya. Prabu Semar Bandar Nangka. Badranaya goblok, eta besan aing tong diheureukeun sia. Besan aing jelema Beunghar. Aing sia teh ngadenge entongna genep. Goblok sia. Sae kitu kaula nun. Kaula leuwih hade jomblo saumur-umur upami kaula teu tiasa nikah sareng Pangeran Sasajinga. Ae ae. Teu meunang. Teu meunang kitu Nyai. Bener Nyai bogoh ka eta. Timalan kaula nun Nyai. Kumaha Ramadewaji? Ama rek kaul ayeuna. Kaul naon? Biasana awewe dilamar ku lalaki. Tapi demi Nyai ama rek ngalamar Pangeran Sasajinga. Rek diterangan ku ama eta nagara naon teh? Nagara Tumaritis. Nagara Tumaritis. Leres tangan ku ama. Sanajan ceuk Nyai nagara anyar, rek diterangan ku ama di mana nagara Tumaritis ayana. Patih, abdi siapkeun emas 3 ton. Perak 4 kintal. Sayuran 2 ton setengah. Tomat 2 keresek. Kangkung 2 beungkeut. Peuteuy weh ti Pak Sukasari. Heeh. Siapkeun aing urang tangan urang lamar eta Pangeran Sasajinga. Sae mangga-mangga Nyai. Kaulanun kula wayahna dina ama ini ti dieu wayahna hidep diangkat jadi ratu di nagara. Tobat. Leras-leras kaulanun mangga kaula kersa jadi ratu tapi pilarian heula Pangeran Sasajinga diteangan ku ama sakalian ieu nagara dibikeun ka Pangeran Sasajinga ku ema. Anjir. Gede milik ieu Pangeran Sasajinga anjir. Nah hati ke anak aing. Jeboga warisan di nagara ge hele. Tah ayeuna keneh amarek miang pati abdi wayahna siapkeun pasukan. Urang init ka nagara Tumaritis teangan eta Pangeran Sasajinga. Wes ae mangga-mangga hayo pada-pada lumampah Nyai. Geura siap-siap anjeun rek diangkat ratu di nagara. Timalan kaula nun kudra ratu mah kaula teu kabita tapi ku Pangeran Sasajinga. Oh, tenang-tenang. Di bawah ku amat tenang-tenang. Tenang. Nyaho aya we Pangeran Sasajinga si ganteng kalem. Saya mangga-mangga sok pada-pada Nyai urang pada-pada berjuang pada-pada ngadoa sangkan Pangeran Sasajinga buru-buru ka pangih ku amat.
saya mengakau lanun wilujeng. Sok. Selama dewa jika ulah pada tata harja di jeneng ratu. Baik, mangga-mangga. Kau lalu, baik. Tidak yang lo mundur, bebe, tidak yang rana. Tidak yang rana. Adi, abdi gusti. Wayahna bawa pasukan saloba-lobana, bawa harta kekayaan saloba-lobana. Urang lamar pangeran sasajinga. Sae, mangga, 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 mangga. Rek minantuan aing, sae, mangga, mangga. Alhamdulillah, sekarang berat. Besan kula Prabu Semar Badranaya anu ngabogaan ento genep. Ya kaula bakal ngalamar tuang putra Pangeran Sasajinga. Sanajan teu nyaho di mana-mana na ieu nagara di tangan ku ai. Sanajan aya di langit ping pitu ge ku ang disungsi. Ya lumunur wewetin layang rana, wewetin layang rana. Rempuk jepung sayunan kerdikatkan pangwangan. Kuali akol alwi wakowak. Hei sedanten wala dia balatam tama hangkot buta hangkot buta. Beke panasaran aing deuh. Kumaha kula? Hayang nyaho di kieuna eta pangeran sasajinga kumaha bentukna? Wah, leres eta. Kumaha kasepna? Ya. Panasaran deuh aing. Bener teu jiga Dewa Kamajaya teh hayang ngabuktikeun aing? Wah, leres eta. Kumpul, kumpul. Mangga, hiji, hiji. Tani raya lu mundur bebe cini layang rana. Layang rana. Yang akan semua pengabang Gusti mengangkat tampil kalian kebingahan Gusti. Diterima, diterima. Meni ganjang ngomong tu siade. Hehehe. Sebanyak tereh. Tereh naon, tereh gajian. Ah nah tete. Calukan batur-batur boros bes. Beres bos goblok lain boros bes. Oh semohon Gusti punten abdi masuk ti bulak ti balik. Oh mohon mangga mangga. Iya. Go. Hey my brother everybody. Naon? Come here. Naon come here teh? Let's go. Teu ngalalarti. Come on. Komo etan kesindang iye naon kadieu anjing teu ngartieun beureun aduh lalai nang liwa owae ayu Gak lagi mama ngapa itu Susi? Mungkin yang ngacapi kalian gak pingahan ini. Diuk, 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 diuk. Alhamdulillah Susi. Aduh, aduh. Ini kayak mana? Iya, aku nak ngomong teringat deg-deg. Panas tiris. Panas tiris, ya. Asup angin wae.
jadi panas iris. Atuh nalain make baju. Nyeta di baju teh hareudan. Nya ayeuna mah alhamdulillah tepat panas teuing. Nya da tadi hujan alhamdulillah. Ya Allah kata mata jig jadi kitu sih teh. Paduli teuing goblok kumaha aing. Liuk-liuk mah bangga. Bangga. Lapar urang teh can dahar tinggal beuteung ge kempleng. Goblok kempleng naon di teh gedungut. Dariuk mangga. Mangga, saya akan berada. Ajik goblok cite. Sungguh temri kitu wah bagja. Damang akang. Jageur alah bagja. Saha ngaran? Ahmad, Ahmad. Alah mad. Bagja mad. Awak jag mad. Jag. Alhamdulillah. Bener. Walah. Adik. Mau. Sungut mupang kayak gitu. Selamatkan orang yang pake. Panas diri. Sekarang aja kita pake kadio. Ngaji dong di gogobro kayak panas diri semua. Dah yang kajihan. Nyapekeun anjing. Aduh si goblok. Mata aing jadi lieur. Bisa eureun anjing teh. Meni galalak. Bajuna weuteuh, weuteuh. Weuteuh nyaho si anjing menang maok teu popoean. Goblok. Bina-bina teh umduh make loji, make loji. Aduh, make loji, loji anyar, merek Tyson. Nah halo jita ima aneh ta jarum namu ternak ke tukang. Ajiknya. Ini goreng patut. Sia ajik goreng patut ma. Ani raya lo mundur. Bebet ini raya ngana. Anak satengahing marga, satengahing marga. Maka mending haleang lain kurang tapi anu maha menang tapi anu maha menang wenang.
kaeling rumingkang di bumi alam. Dharma ukur wawayangan baik ragataya pangawasa anak mensok kasasar nyalampah nafsu nu mata kadukung badan anu katempuhan. Melika purwadu mani purwani ngurang jadi yarak tuking deteh ingkang samya jajar pinara rap tukang yarap tuking deteh ingkang sampun prapta dan tenula dia balatam tama hangkut buta hangkut buta parantos sempak berbayak sadipainun iya kipati kunirahangan dika. Atur syawunuhun laksa ketika bingahan kadulur-dulur anu parantos sunuk baraya anu parantos datang pamili anu parantos sumping nyawasan kena pangulem na kaula ayuna bagaya dulur-dulur. Tepi nadama gusti yiteh disim abdi badannya ngakal simapa ngabakus. Mugia katampi kalayan kabingahan. Pembakti jisim abdi mugia katampi kusalira anu baik hati. Ditarima, ditarima. Nah, siti diajar maca siti. Semohon gusti abdi mah kadang-kadang kila merubuka pangabutu itu sokiyo. Koblok. Yaitu badai naon yaitu gusti. Yaitu badai naon yaitu gusti. Cek aing goblok panas tiris mentong milu. Mening mantok dapik ke hari wangen. Kuma sedek di jalan dari seteling badon ripu mudah-mudahan ke bang berangkun nya aing teh yang ulin teh yang dengan jodoh nah syacan gablok pemajikan kerek dua si aji kerek goblok kerek dua orang teh yang namahan jadi salapan nya ada cek dukun jadi lamun boga salapan kakara bengar bangkrut goblok iya iya. Pangna dikumpulkan teh kaula teh mangul utusan ratu ngemban amanat raja. Naon teh ya? Wireh urang sadaya narek jengkar ka luar nagara. Uluh, ka luar nagara? Leres. Bade naon? Wireh anakna raja nu ngaran Dewi Pancaningrum katarik ka pati-pati ka pentang Asmaragama ku hiji pangeran. Pangeran, bener. Pangeran gimana? Ngarana teh Pangeran Sastra Jingga anak raja nagara Beunghar cenah mati nagara Tumaritis. Ulu tak urang ayeuna teh rek ngalamar ka itu tingali babawaan emas 3 ton urang bikeun eta ka Pangeran Sastra Jingga gede milik teh jelema. Nah padahal mah ka urang we atuh da urang ge butuh ku warta banda hayang boga pamajikan loba. Are eta nu dua maneh nu dua eta aman pasea wae
sugan tilu mah aman. Goblok gomo tilu setan teh. Ya. Eh lainna naon ai tilu mah resep gara lutna. Si anjing. Mah jadi aya wasit ai tilu mah kaula teh capek ngawe setan wae. Hayang aya nu nyuluran lamun urang keur digawe teh nyuluran pasea. Si anjing. Oh iraha ayeuna waktuna. Numatak urang sadayana hayu urang init nya eta urang teangan eta nagara tumaritis sae mangga hayo ulah anu tinggal mangga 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 Gusti mangga init sareya atamara hayo hayo keinga banalet kemat-kemat nyatang pinang aletan saking nagara ambang sagara bade milarian nagara nyata nu katelah nagara tumaritis ayo batur segala ulah rekewi matak nyiksakan dakan akan diri darah mang-mang sadayanya nuhun dari darah mang-mang-mang-mang-mang-mang-mang-mang dupi salira kumaha damang ada angkat ke mana atuh nagara tumaritis pimaksana kulan rek ngalamar pangeran kangge saha dunungan uing putri raja oh kitu iya beres